Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir pada kesempatan malam hari yang berbahagia ini. Iya. Marilah kita tampili. Tampilkan. Tampilkannya. Oh, tampilkan. Oh, maksudnya kadinya gitu. Binatang. Bintang. Ah. Bintang. Oh, bintang. Binatang. Ya. Bintang tamu kita yang sudah tidak asing lagi. Siapa? Yang sudah terkenal di mancanegara. Ya, siapa? Kadang-kadang pagi-pagi suka tayang, siang hari juga suka tayang, dan malam hari suka tayang. Ngan hanjakal dia suka teterekelan di atas pohon. Wih. Satu tawuran gitu. Tong anarkis. Nyaran mik, nyaran mik. Ah. Oh, lain buah kaum. Hayang dipapagunan atau dipapak-papaguna ya? Jiro, oh jiro, sok jiro. Pada kucing gini sama. Ayo. Hirupkeun heula tuh tong beja tuh. Sorangan sok sentimen tuh ka dulur teh tuh. Eta cek. Iya, cong. Kahareup cong, kahareup. Kabajreng tah kadinya. Awas aing ti heula. Aing tadi. Ah, aing ka dieu. Hah? Mana? Oh bener tah. Suh, oleh tukang tangga. Coba tadi hirup bener tadi eta. Hirup bener jadi pencet. Lain eta. Lain bobogaan sia nu dihirupkeun. Eta eueuh suaraan mikna. Ya sok. Nah, dipencet heula ya cecentilna jadi pencet. Eta ka dalam kita. Ah, cecentilna dipencet heula di tukang di dieu. Nya. Aya cecentilan. Polos. Polos. Nah, sok. Tes lah, tes lah. Tes. Tes lah, cong, tes. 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 Ya. Pan golek jadi aya dua. Halo, halo, aya. Tah, ayanya. Hah? Urang pan beda ayeuna mah. Apanya? Pan biasana urang sok duaan doang ngalawak. Nah, ayeuna mah urang datang ka tempatna Abah Cepot. Hadiah. Oh, oh, iya. Atuh kudu assalamualaikum heula. Heeh nya. Asal Woi! aing heula. Ku aing jadi hareup. Aing kolot. Eh, sia jeung aing kolotan aing. Dusun. Sia jeung aing kolotan aing. Kolotan aing. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, berarti kolotan aing. Nah, pan aing mau jual teh heula. Sia lahir tahun sabaraha? 73. Aing 80, 73 jeung 80 lobaan mana? 80. Berarti aing kolot. Erek kolot, cong. Cicing acing mah nya. Ah, acing cicing dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Kumaha? Damang, damang. Alhamdulillah. Kabarna dalang sehat? Kena si lain ulah ka dalang si teh. Ka saha? Ka Cepot. Kang Cepot damang gitu. Sia lamun damang, dalang teu damang, sia moal hirup. Aing nanya dalang heula, bener? Oh nya. Heeh. Masa aing nanya, Cepot sehat, pugu eueuh dalangan. Moal hirup nya na. Oh, moal hirup nya. Kenalan heula. Hah? Cepot kenalan Oh, kenalan. Kenalan. Oh. Kenalkeun nya. Anto ya anu ti Putra Tolai. Oh, lo iya Anto teh. Oh. Alhamdulillah. Tah, lamun ieu kakak urang bobongkong. Bobongkong. Hah? Sakar? Ocong tolol. Oh, ocong. Tah, ieu ocong tolol. Oh. Atuh ulah make tolol. Lain eta teh ngaran teh pendek amat jeung ocong. Oh, heueuh nya mah. Mana ge pendek? Panjang aing aya ngaran panjangna. Atuh. Ngaran pendekna Anto. Anto. Anu biasa dipanggil Bulan. Oh, eta. Mun itu gede gede gede. Sia nyomotan di aing bae. Aing aing beuki ieu. Aing ganti ngaran bebeja. Saha nu ganti ngaran? Tadi ka Kang Cepot ngomong. Heueuh nah. Ngaran abdi teh Anto. Anto. Biasa dipanggil Kulan. Heeh, Kulan. Bebeja ngaran ganti. Aduh ganti ngaran. Eta Kulan. Nama saya Anto biasa dipanggil Kulan. Coba saya turun naik. Anto. Kulan. Tuh, bener. Benarnya, tanya. Oh, benar. Eta ngaran pendekna kuat. Eta ngaran pendek ngaran panjang. Panjang aya. Anto Wiguna Pratama Atmaja Cahya Negara kuda teuing Rumah Negara Aditya Prasetya Tabun Bunga Ismail Marzuki. Anjir. Panjangnya euy. Ya kurang darah aja yakin ngaran kurang kabeh. Kalau lagi. Udah gantian akunya. Aku kangen sama Kang Cepot. Ya sok ya. Ya saya punten sangaran. Lah Kulan. Henteu sangaran. Hah? Di Ocong. Ocong. Cepot henteu sangaran. Itu beda. Tadi sanes sangaran maksudna. Cek aing ulah ilu stres mah. Hei, pan tadi dalam ngomong kumaha? Ieu sangaran henteu. Maksudnya make koma saha koma ngaran. Udah masa saha koma ngaran. Assalamualaikum Kang Cepot. Waalaikumsalam. Kumaha kula damang. Pan kula damang atuh. Ieu nu teh sehat aing teh sia. Iya sana ieu. Kenalkeun kan? Kenalkeun. Ocong pendekna. Ocong pendekna. Emang aya aya pantunna Kang saya mah. Kumaha pantunna sok? Kue pancong dijieun kado. Si Ocong kos Aliando. Wih, Aliando boleh. Eta nama pendek Kang. Biasa dipanggil Cicing. Hei, Cicing. Bener pot. Batur ge biasa biasanya nya lamun misalkan dipanggil teh apa? Iya. Teu apa ke Kulan? Kulan. Teu Kulan ge naon? Naon gitu. Masa cicing pan goblok. Kenalkeun Kang Cepot. Kenalkeun. Nama Ocong biasa dipanggil Cicing. Untuk Kulan ge apa teh apa ge naon? Yang mana tadi? Anto biasa dipanggil Kulan. Anto Kulan. Ocong biasa dipanggil Cicing, panggil lain. Pot panggil pot. Ocong. Ocong. Oh, nya teh euy. Cicing. Torek. Allahu Akbar. Goblok mana orok itu. Ocong Kang pendekna, panjangna aya. Panjangna naon sok? Ocong surocong marocong tukang pancong ngagoloncong aya pocong dicongcong cong. Eta kumaha Kang Cepot? Nah congona mun aya cong kitu tah dipancong. Aing mah seumur-umur dulu magang teh apa tolai. Karak ayeuna aing lawat rada edan. Emang sia tilok edan? Lu edan itu mah. Ngomong jeung kayu. Bisa we ngomong jeung kayu. Alhamdulillah Kang Cepot sehat Kang. Alhamdulillah. Iya sadayana sarehatnya. Amin amin amin. Seniman-seniman Tangerang khusus seniman seni Sunda mudah-mudahan di Tangerang lebih maju deui. Amin amin amin. Komo ieu teh acara semesta ulang tahunnya tahunnya. Ulang tahun anniversary nyaho anniversary. Anniversary. Ya semesta nyaho singkatannya semesta. Semesta. Ya, singkatan eta. Singkatan. Singkatan model SD sekolah dasar. Nah, semesta ge singkatan. Ayo. Ayo singkatan. Nah, singkatan Kang. Nah, model SMP sekolah menengah pertama. Oh, nah, singkatan semesta. Gitu mah. Maksudnya Kang Cepotnya? Apalah? Ai semesta naon Kang? Singkatan teh. Singkatan model SMA sekolah menengah atas. Belebug sia mah teu apal kana singkatannya. Teu sakola teu sakola sia mah. Semesta teh singkatan. Singkatan. Oh, singkatan naon? Model BPPKB. Nah, singkatan Badan gitu. Pembina. Wah. Nah, singkatanna. Naon-naon. Ya, Kang, kula teh nyaho singkatan. Ya akang digebuk lah maaf ya. Wah. Tah. Jadi tuh ngeri. DL. Nah, DL. Singkatan lah. Malas di ditu mah malikeun heeh. Tuh, tuh, nah. Wayang golek pentas budaya musik tradisional dan modern. Tuh, kita nang kan disebut kan? Naon? Naon eta? Di mana? Oh, iya nih. Sahana. Ayo hanya otak sia we lancar tante. Otak itu lancar ieu. Naon nah, jaga silaturahmi. Halo. Oh, jaga silaturahmi. Naon eta? Eta teh model keluargaan. Nah, semboyan, model semboyan kerukunan gitu. Untuk maju bersama. Jaga silaturahmi dan kekeluargaan. Aja sia. Isuk wayangnya sia sadesa pemilu. Kunaon? Nih, jagaan besi aya silaturahmi jaga. Jaga. Aya kaya keluarga jaga, ulah asup kan dijaga. Lain gitu konsepna PA. Oh. Dijaga eta dijaga, dijaga di jaga teh dipegat teh. Dijaga teh dipegat. Lain. Kang, Kang, ngomong mah demi kerukunannya. Emang rukun mah rukun. Rukun. Cenah keur ditu bosona lain. Kumpul rukun kan? Tapi waktu mah masing-masing bae. Masing-masing kumaha? Pancen rukun tapi masing-masing bae. Contohna nu ronda atuh kumpul-kumpul. Masing-masing. Masing-masing kumaha? Atuh manehna main HP dieu. Oh. Urang main HP di dieu. Itu tujuan mah udah aku dia. Geus kebiasaan ayeuna mah. Kebiasaan. Da naon aya kumpul-kumpul, baru main HP bae. Apa itu meureun maksudna mah? Oh, ayo aing ulin tadinya teu mau HP, ini lu pengen ngomong jeung saya. Itu bingung. Oh, ininya. Iya. Ya, acara anniversary. Ayeuna kan ketuana geus diganti. Siapa tuh? Ketua umumna. Siapa? Geus aduh, maaf, maaf. Ya kok ngomong izin kesopan siang mah. Pas aing kada leungeut siang henteu. Pakai banget. Eta mantul. Kang Cepot mantul. Pakai helm. Pakai helm eta teh. Astagfirullahaladzim. Zaman cong. Zaman pot ayeuna mah pot. Oh, bener. Siapa teh nyaho di TikTok? Di TikTok eta aya pan cepmek. Cemek. Naon sih cepmek? Henteu. Cepmek eta hartina cepak mekar. Oh. Aing aya modelna. Naon tuh? Cepbolnya. Ini naon eta? Cepbolnya pot. Naon eta? Teu nyaho. Teu gaul, teu gaulnya. Lamun di TikTok cepmek, cepak mekar. Cepak mekar. Ieu cepbolnya. Hartina. Naon eta? Cepak bool monyet. Jorok sih mah jorok lah. Jorok. Gitu. Naon? Atuh mendingan aing daripada ieu. Naon naik ke turun teu. Ah, eta mah. Ceknya nama sia bagus berarti. Pot tuh. Oh, eta nyalaga. Kang Cepot punten. Mana teh nyaho? Iya botak lain karena rontok. Iya botak lain karena beak kuku atau dicukur lain. Salah sampo. Lain. Naon tuh? Nu mantak botak gara-gara kapal. Kapal terbang. Nah. Oh, Kang Cepot. Naon hubunganna kapal? Ponakan keur bejana Ramadan. Ngabuburit leumpang di PLP Curug. PLP Curug. Ah, landasan kapal. Keur leumpang bae mana-mana dibanding pemandangan lain. Eta kapal tuh jadi Kang Cepot. Kumaha teh? Asang nyambel bung. Aduh banyak kieu. Aya bubuhan aya. Cepmek naon? Cepek cepak mekar. Eta cepbolnya. Aya di aya. Naon cepbolnya? Cepak bol monyet. Ini juga ada. Apa itu? Cep cep do. Naon naon bieu naon? Malah sih naon naon naon? Cep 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 do. Cep cep do. Naon teh? Cepak ceplok endo. Dia ngagoreng kan? Ya gini. Di dia mah cong sia kudu bisa hiburan. Oh, cong. Kudu bisa hiburan di dia mah kudu bisa nyanyi. Kudu bisa nyanyi. Aing mah jarang nyanyi. Hah? Tilok nyanyi. Tilok nyanyi. Aing teu nyanyi. Nyanyi naon? Lagu kuat kuat. Aing minta dimusikan. Walaupun lagu pop tapi dimusikan mars we. Oke, siap. Laguna Tenda Biru. Oh, Tenda Biru. Oke, Tenda Biru. Oke, di mars. Mantap. Musik siap? Siap, sok. Ya, jalan. Sok, tundang sok langsung. Pang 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 dang dang. Siap, siap. Joget. Tenda Biru. Siap. Hampura Kang Cepot. Ya, sok. Tenda Biru, ya. Ya, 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 ya. Ya, lo. Hah? Oh, oh, menjadi pasang. Oh iya iya. Duh, terjadi maaf. Tendanya jangan dipasang. Cok, cok, cok. Kumaha teh cok, coba cok. Di sini Tenda Biru, cok. Tenda Biru aya laguna. Naon? Eta tenda biru teh tenda sana. Ih, ceknya lagi tendana jangan dipasang. Enggak lamun dipasang kan dinyanyikeun ku aing. Aisyah nya kayaknya kemah. Saya tuh nyanyi dingin. Lagu naon? Dingin bae lah. Emang bisa sih? Lagu baheula. Lagu baheula dingin. Sok, musik. Siap. Siap. Kunaon pot? Ah. Tok, tok. Ayeuna kunaon? Coba. Eta meriang atau naon teh? Persis. Siap kunaon? Apa dingin? Hah? Dingin. Lagu. Apa yang manirisan sih tolong nih. Kemana kayaknya sih tenda tadi. Eh, iya orang mana toh? Hah? Kang Cepot, ya sudah kabeh kan? Sudah, sudah. Saya paling senang Kang Cepot kamu menghibur orang Sunda, orang Jakarta. Paling senang. Paling senang. Paling teu isin deui. Paling teu isin. Lamun ka Jawa sareng isin. Nah, kunaon? Orang Sunda neangan ocong. Ya. Tiap orang Sunda teh ujug-ujug nu mana sih Mang Ocongna? Kan ngeunah ka ceuli. Ka ceuli, cek orang Sunda eta cek orang Sunda. Aja orang Jakarta. Orang Jakarta. Ujug-ujug. Yang mana sih Mang Ocongnya? Nu ngeunah kan? Ngeunaheun. Orang Jawa Serang isin. Kumaha nya? Neangan ocong. Neangan ocong terus kumaha? Ujug-ujug. Endi oconge? Gila ngajeng Kang Dalang eta Kang Cepot. Jadi cek sia gila eta. Di naon tadi teh? Endi oconge? Bau merenya. Ya, lamun orang Sunda kumaha? Nu mana Mang Ocongna? Dijawab ku aing. Tuh, mantap. Yang mana Mang Ocongnya? No. Nah, cek orang Betawi tanya. Orang Jawa. Ya, endi oconge? Kuah. Kok kuah? Tuh. Nunjuk pada kuah. Kuah, bener. Endi oconge? Kuah. Lebok kuah conge. Wah. Waduh wae siapa cong Pak Haji Salehinya. Aing mah pot. Ya, kumaha? Geus dianggap sebagai keluarga kunyana. Geus dianggap anak sorangannya. Wah, pokoknya keluarganya. Keluarga. Oh. Anjir. Aisyah ngelegeun saha cong? Ai Kang Cepot mana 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 sungut eta. Atuh ieu sungutna si teh. Mana? Iya, can ieu. Mana? Iya. Eta ge. Si Ocong mah teu percayaeun urang dianggap sebagai keluarga Pak Haji Soleh, Pak Haji Saleh. Deu, teu percaya. Nah, Moal teu percaya. Moal percaya manehna. Sia dianggap lah. Dianggap sebagai keluarga. Ku bapak? Ku Bapak Haji Soleh. Saleh Soleh. Saleh kan Saleh. Soleh. Soleh. Ya. Dianggap keluarga Bapak Haji Soleh. Bapak Haji Soleh. Benar. Heeh. Kok tadi sia datang dicuekeun bae? Teu nyahoeun nya lah. Jama ya aing mere, sia mere nyaho. Aing kamari ulin ka imahna. Pas aing ulin ka imahna eta lawangna molongo. Oh, eta lawang teu kieu bae. Lawang. Eta lawang ka Pak Haji nu kitu. Lawangna molongo. Lawangna molongo kumaha kumaha kumaha. Pak Hajina. Ih, lawangna molongo. Kitu. Mah nya aya lawang kieu lah. Tadi ditutup maksud aing, tadi ditutup, terbuka. Aing pas asup ternyata Bapak Haji Solehna aya di ruang tamu keur diuk. Aing asup langsung, Bapak Haji Soleh langsung budang heula aing. Wah, aing langsung ku nyari diomong kieu. Keluarga, keluarga, keluarga aing dianggap keluarga. Hebat kan? Keluarga. Keluarga. Kang, beres ya, Kang? Tuh beres. Beres kan? Tuh beres, tuh beres. Emang emang anak Sia mah emang rada stres ya mah. Eta mah lain dianggap keluarga tapi diusir. Diusir. Diusir sama pantes aing ditinggalkeun HS. Keluarga, keluarga maksud Pak Haji Soleh keluar enggak, keluar enggak. Lain keluarga. Diusir saya teh keluarga, keluarga. Teh nyaho pot hampura. Heeh, teh nama nu kilu ngawadang we di mana. Mun urang mah ulin ka imah Cepot. Kumaha kumaha. Imah Cepot ulin. Ulin ka imah Cepot? Heeh, Cepot eueuh pamajikanna doang. Kumaha tuh ini? Lain ka imah Cepot tok tok tok. Wow. Emang nggak ganggu di kain masalah nggak ganggu emang. Ya, mana nama kitu nya eta congnya. Kira mana tadi didengekeun ku urang heuh. Heeh. Tok tok tok. Wow. Wow, tok tok tok. Jangan tok tok tok. Assalamualaikum. Pamajikan Kang Cepot nembalan. Waalaikumsalam. Saha eta? Pas dibuka lawang, Mang Ocong cenah kitu lain. Mangga mang asup. Tuh pamajikan Kang Cepot sopan. Pas asup ka jero, tah di sofa. Sia teh di sofa. Oh, langsung ngagrokeun anakna. Kumaha? Neng, aya Mang Ocong kue kaluar-luarkeun. Ah, si Cepot mah kitu nya. Ya nama, ai kitu masih seubeuh, Cong. Seubeuh banget sia. Kunaon? Aing di jero kue di luar. Makan naon aing? Kue ka, kue di kaluarkeun kue di luar. Sia tolol atuh aing leuwih tolol. Aduh, Bang. Kang Cepot. Bang. Aduh, alhamdulillah Kang nya hatur nuhun kuring geus disertakeun ilu serta di acara Anif anniversary. Bari jeung bingung ge dengan bahan naon aing jeung Cepot. Biasa nyanyi tuh lah. Hah? Nyanyi. Nyanyi naon? Anu taman kanak-kanak namanya. Taman kanak-kanak. Nu kumaha? Anu saya punya tangan. Lagu mah mendingan anu terkenahan. Nu mana? Lagu Santiong. Ada Santiong. Lagu naon Santiong? Atuh Jayanti aya Santiong sagala. Aya Santiong aya nya. Ah aya, pangkat ge aya. Kresek aya. Imahna dalam pangkat. Wih, hebat kan. Ya nama pangkat. Pangkat we. Santiong kumaha laguna Jayanti? Hah? Jayanti. Teu nyaho Jayanti mah. Tah tadi tah lagu sebotol minuman teu bener si Cepot pengen gini enak. Salah cenah gitu. Kumaha cenah batur kieu. Gara-gara minum sebotol man gitu. Mah gitu, Cong. Oh nya. Salah. Tadi nya salah acak-acakan yang ini tuh bener. Kumaha teh? Gara-gara minum sebotol man. Tuh, botol man, sebotol man kumaha eta teh? Cong. Aing lieur tuh mah. Gara-gara sebotol minuman gitu. Eta mah Sunda. Gara-gara sebotol. Taman kanak-kanak kumaha taman kanak-kanak? Hah? Taman kanak-kanak kumaha? Anu, saya punya tangan yang kiri, yang kanan gitu. Ah, gitu. Boleh? Boleh, boleh, boleh. Tapi bisa. Tapi nyaho, hah? Abis nyaho. Heeh, sok main nyawan ke urutan uing nu praktek. Iya, soalnya cari. Sok. Yang gimana? Ya harus. Oh ya, dia. Eh, jelema tak bedul itu. Lu cuma cek sia bae, lamun aing bedul berarti sia kakak bedul. Saya punya tangan yang kiri, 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 kiri. Nah, sia, kunaon aing? Aing nu nyanyi sia. Kumaha sia nyanyina? Saya punya tangan. Atuh geus sia boga tangan. Kunaon aing? Oh ini. Tangan urang kasar akar aingna lieur kan deui we. Lamun sia nyanyina, kamu punya tangan yang kiri. Saya punya, atuh sia bae yang kiri. Cek aing sia rada tolol, Cong. Heuh, aing tolol benernya. Kamu punya tangan gitu. Kamu. Iya, kamu. Kamu berarti. Kamu punya tangan. Kamu. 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 Atuh mending sorangan aing, Bro. Ya guys. Nah, nah ya, bahasa-bahasa bae tanyakeun Kang Kepot. Bahasa naon? Bahasa naon Kang Kepot? Bahasana bahasa naon ge saya mau nyalon nyawa Kang Kepot. Bisa. Oh, apal? Apal lah. Bahasa Inggris begitu. Oh, Inggris komo. What is your name? Wih, boleh bener toh, hebat benar. Tanya. What's your name gitu? Oh, my name is Oco. Oh, siap. Lamun jam nyaho teu? Hah? Jam. Jam. Oh, bahasa Inggrisnya. Henteu teh apa? Clock. Clock. Ya bisaannya potnya. Bisa. Jam hiji. Jam hiji. One clock. Lamun jam hiji potnya. Lamun jam hiji teh. Lamun jam 2 tah. Two clock. Two clock. Nah, bener euy, pinter sih nya. Teu kanyaah sia. Sok tanya tok, tanya tok. Lamun jam 3. Three clock. Aja depan. Bener ya euy. Lamun jam 4. Four clock. Four clock bener. Lamun jam ka teureui kaceklok. Pan kaceklok. Aing melak di cikawara kumaha tuh? Heuh nya. Ayo lamun anjing, aduh dog. Anjing, anjing dog. Nyaho Kang Kepot ge. Lamun anjing dua, dog dog. Anjingna leuleumpangan, undang lantung. Heeh. Inggrisna heeh, ngaladog. Ngaladog jadi biasa teh. Lamun ieu, lamun anjing anjing diung. Nah, anjing ngajedog, ngajedog. Ngajedog. Heuh, bener nya. Nyatuan. Lamun anjing keur dahar di Inggris. Heeh. Tuh tadi ngomong baba dog. Berarti sakelas sih ya. Lamun anjing galak, lamun anjing galak. Baledog. Baledog bener euy. Lamun anjing keur kiih. Nah, sia. Nah, itu bisa ya. Anjing kiih. Dog dog cereng. Dog dog cereng. Pan ngecer bae aing keur kiih. Bahasa Arab ya alhamdulillah bisa kok. Bahasa Arab. Kang Kepot puntennya. Nah, bisa Kang. Bahasa Arab. Cek abah tolai baheula nya Cong. Mun maneh hayang bisa bahasa Arab asalnya harufna al bisa. Bisa eta. Harufna al. Pakai al. Tah Ocong keur meuli ieu ya, luntang lantung di pasar den. Aing mah bro orang Arab. Tuluy. Tiap orang Arab dia. Ya Ocong ta'al cenah kitu. Naon artina eta? Hei Ocong ka dieu. Ta'al. Ta'al ka dieu. Eh nanya di orang Arab. Bila aina ente Cong, rek ka mana maneh Cong? Bisaan ya. Ocong nu meuli ieu. Cek Ocong teh. Anna astari kulunsua. Naon naon ya? Anna astari kulunsua. Artina, artina naon? Saya teh meuli peci atau apa ya? Eh cek orang Arab. Ya ya Ocong ini wadahulu cenah. Eh dah. Di mana wadahulu? Wadahulu bahasa Arab. Oh, wadahulu tuh. Oh. Oh, lamun kana kos kitu wadah wadahulu. Lamun kana beuteung wadah kejo. Lamun ka jalana wad wadah tong tolang ngagantung. Lamun siap bener pintar bahasa Arab lamun di urang hiji. Di urang hiji. Heeh. Di Kang Kepot tadi nya jeung Kang Kepot. Alif. Hiji itu teh. Hiji. Alif kan alif hiji gitu tah. Alif saya alan doang. Lamun misalkan di urang mah sama di Arab al khatib. Oh bener, bener toh. Bener. Bener al khatib. Lamun di urang mah panci, seeng, tekenceng. Tekenceng. Arab lain. Naon? Aluminium. Awas, Bang Irang. Lamun aluminium. Lamun wadah baju, wadah baju, wadah baju naon tempat pakaian. Tempat pakaian. Heeh. Alamari. Bener. Bener toh, almari bener. Almari. Bener. Lamun misalkan di urang bubuahan. Nah, naon toh bubuahan. Paling sama jeruk, lain. Melon, samangka ada lain. Naon? Alpukat. Asalnya alan doang. Jasana aya di diga alpukat. Oh, sarua-nya tanya. Oh, saruanya. Lamun tukang peuncit, algojo. Lapangan bola, alun-alun. Nini nyebrang naon lah. Arabna. Nini nyebrang. Nyebrang. Naon tah? Almarhum. Telah alhamdulillah teh nya. Bisa hibur ngahibur Kang Cepot. Kang Cepot memeh ka dieu teh ojong teh di imah rada pusing. Geus kapukat hujan. Udah leumpang ka dieu motor dan datang lin. Leumpang bae di jalan nenggon budak di jalan. Lewat sumur, hareupeun sumur. Aya awewe leumpang ka dinya sebab rek naon legih Kang Cepot. Suwe doangan. Aju beda ki Ines ya. Kan beda. Parawan randa di ini beda ki jeung Cepot. Ai sia tukang ngintip jelema kitu mah. Lain ngintip aing mah jelema penasaran hayang nyaho horeng kos kitu. Oh, kumaha lamun misalkan parawan? Parawan? Heeh, kenceng. Kumaha tah? Tanya kot. Kela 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 bisa beda-bedakeun sih mah nya. Oh, beda Kang Cepot. Tukang iseng nya mah. Lamun parawan kenceng. Kina. Kieu ye. Eta naon eta teh? Parawan. Oh, parawan gitu teh. Lamun rangda, rangda mah aya buntutan. Kumaha tah? Aya buntutan ekorna, aya ujungan. Aya ujungan. Oh, rangda mah. Kumaha coba? Aya rangda eueuh. Kunaon? Eueuh, eueuh. Jeung naon tolol. Ieu mah rangda. Kieu ye. Rangda. Eta teh rangda. Wah. Coba ku ente bedakeun lamun ini gitu. Beda pastinya. Coba tanyakan. Cong, tadi parawan, rangda. Terus rangda. Lamun nini coba. Dah sia. Woi, geus seuri. Tanggung sia. Bu ini mah. Bang Irang mah sok hayang nyaho nya mah. Ampura Kang Cepot. Naon? Isin. Ih, tong isin-isin tadi geus tadi parawan geus, rangda geus. Coba lamun ini. Ini mah geus pariot ieu di ngempos. Kumaha? Iya, iya, punten nya. Naon sia keur nyeupah? Eta kina. Pan ai awe mah sok cebok, Cong. Cebok lah. Beda teh parawan rangda ini. Nah. Beda. Parawan mah cebok. Parawan mah Kang, cebokna nya mah lalaunan api. Api. Oh, api. Hokan kayaknya soalnya. Nah, cing kumaha kumaha. Beusi lecet mun dia. Cing lecet. Coba. Coba contohna parawan. Parawan. Po. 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 Pat. Eta parawan. Jangan geunaheun nya. Boro-boro maneh urang ngariekeun hayang hees. Lamun rangda. Wah, lamun rangda mah teh kenceng. Kumaha? Kenceng nya mah. Kenceng kumaha? Geus pangalaman. Ayo. Guaplok. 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 Eta rangda. Nah, menang sabaraha kiblik? Menang 5 kiblik aya. Dua awe. Pot, lamun nu hiji deui naon? Nini nini sok. Tuh kan si nini nini sia. Nini mah Kang Cepot, nya mah cebokna merena sehat. Merena sehat kumaha sih teh? Oh, yang kocong keur kieu ieu. Cebokna kieu. Ulah kapok. Ulah kapok. Atuh isin rasa ditembak bocong mulai, mulai. Semesta anniversary. Ulang doakeun. Isukan acara ieu namanya acara puncak mah. Oh, isukan, cong, isukan aya dangdut, cong. Hah? Aya dangdut. Di dia. Ya, sorangan ngawi dangdut ayeuna antur jadi MC-na. Oh, siap. Nah, Kang Cepot. Lain Kang Cepot jadi MC lah. Di lain, iya saya di dia nganambehanana. Oh. Nah, Anto nya Anto jadi MC. MC. Ya, Kang Ocong nyanyi. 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 Nyanyi naon tah? Atuh bebas rek nyanyi naon sok sok kompromi heula ka MC bebeja heula. Si, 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 Tadi panggil sesuai. Si, aing rek nyanyi tah si. Maaf, saya tidak mengundang mayat hidup. Aku bukan mayat hidup, apa? Aku vampir. Baiklah, Nah, Kuli. gitu. Woi, aduh orang udah kulit cenah. Muntang-muntang nyaran duit wae. Baiklah para hadirin, para pendengar yang berbahaya. Iya, berbahagia, ya, berbahagia kata tabrak naon berbahaya. Berbahagia. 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 Bahagia. Bahagia. Cong izin cong lah. Siapa kalau kan baik-baik siapa kalau hope aja. Yang berbahagia pada malam hari ini kita kedatangan bintang tamu yang sudah tidak asing lagi dunia maupun akhirat. Amin. Ya, alhamdulillah Gusti aing. Nah, sedih aing. Nah, di dunia aing mending atau kene eta ka akhirat nyumpahan pae sia aing. Tenang cong, aing duit salawat geus nyimpen ieu jam tolol. Aing pae can salawat kumpulkeun. Geus siap aing mah. Yuk, kita panggilingan. Lah tuh kene traktor toh. Panggilkan. Kan panggil Mas aing lah si MC ini lah. Aing MC lah. Kang, kajen Kang. Ya, besok gantian gantian. Masih kene aya jam lalapanna Kang? Aya, aya siap. Ayo, ih, nyampe jam 4. Siap, sok. Nyampe pan abeuna kana dieu kabeh. Ayo, ayo dalang anteng kene aya ka kieu kabeh. Ararurang. Oke, baiklah para hadirin yang terhormat yang kami ucapkan selamat malam. Selamat hei, hei. Siapa nih ke lapangan bola tuh? Iya, bener atau nge-MC anu bener maksudnya. Biasa. Siap. Oke. Ya. Ini tidak saatnya kita tampilkan biduan kita yang sudah tidak asing lagi. Inilah dia, Bung Anto. Anto, Anto, Anto. Kenapa? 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 Yo, inilah kita tampilkan Bung Anto. Ilun saha sih? Eta. Eta eho. Eho kan luhur-luhur sih. Pacena sia bisa pakai eho. Hah? Saya bisa jadi eho. Bisa lah. Halo. Hah? Halo. Lo lo lo. Testing. Ding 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 ding. Dua kali ngetes. Dua kali ngetes gunting. Ayo Anto. Baik, saya akan menyanyikan satu buah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak pemana kurang deh. Oh iya. Bapak. Itu, Assalamualaikum. Oke tuh, deh dulu orang kawin tuh. Atuh deh, itu, itu tuh barangan ya. Kela tuh. Tuh, aya kene berarti tuh kata tuh. Assalamualaikum. Sopan saeutik bayar. Tata krama harus dipakai. Oh, walaupun orang seniman ge kela. Nah, tuh kadi kaya ka tukang heula ka tukang. Seur kadis. Sudah lah. Ya udah. Nyanyi nangka. Baik, saya akan menyanyikan satu album. Ya tuh, kalau kata ya. Nah, budak saya lupa teuing. Lagunya Ditinggal Pergi. Masih pang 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 dangder pang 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 dangder pang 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 dang. Aing sia mah tadi pang pang dang pang pang dangder. Aing aing ingat kada getu. Pang pang dangder mah moal ngeunah, pang pang kangkung ngeunah. Oh iya. Ya, siap. Lagunya Ditinggal Pergi. Masih. Joget, joget. Haba. Jang, jang, hop, jang, Kang, jang. Itu tinggal itu. Kang, Kang, punten akang lamun kagrokan sekali we, Kang. Cong cukup lah, cong, cong. Bisa dipacu ku belakang. Cong itu. Cong. Eh? Cong. Lah? Itu ditinggal pergi deh. Cong. Iya, cong. Cong, cong. Eh, cong, cong. Woi, aduh, Kang, punten Kangnya. Susul Kangnya. Ke mana? Susul Kang. Susul. Dan aja Kang, aja. Kudu ka dieu Kang. Ke mana? Atuh lalakon terus kan.